Nggoning Milangkala Poean Kamerdekaan ka-73 Republik Indonesia, warga tisa jumlahing elemen ngalakonan mangpirang lomba, kitu deui anu dikokolakeun ku masyarakat kaum disabilitas di Kota Bandung. Dina kayaan fisik anu kawatesanan, eta kaum disabilitas tembong sarumangatnaker ngalakonan mangpirang lomba ti mimiti main rebutan tepi ka main bal khusus kaum disabilitas. Di Kota Bandung, mieling poe kemerdekaan Republik Indonesia lain wae direuh-reuh ku masyarakat umum, kaum disabilitas oge tembong sarumanget aub dina karyaan mieling kemerdekaan Indonesia ka-73. Sakumaha anu dilakonan ku kaum disabilitas wiyataguna tembong sarumanget dina sajumlahing lomba kawas main rebutan tepi ka main bal. Sanajan fisikna kawatesan, dina prak-prakarana kaum disabilitas teu eleh ceuyahna jeung lomba anu dilakonan ku masyarakat umum. Salah seorang patandang nemerakeun dirina ngarasa bagja aub dina eta lomba. Sanajan ngarasa gejet dirina tetap sumanget pikeun jadi pinunjul dina lomba, sakumaha anu dilakonan ku para pajuang baheula mangsa nyangking kemerdekaan ti para penjajah. Eta kegiatan lomba kaum disabilitas teh mayang dilakonan saban mieling poe kemerdekaan Republik Indonesia. Sajumlahing lomba dilakonan kawas poli, sepak bola, tepi ka panjat pinang anu sakumna diiluan ku kaum disabilitas. Total keseluruhan itu ada 175 orang dan terdiri dari perorangan dan bergu. Ada yang perorangan ini ada putra putri begitu pun dengan kegiatan yang sifatnya bergu. Sasarannya seluruh anak asuh atau seluruh siswa-siswi yang ada di PSBN Wiyataguna bisa ikut berpartisipasi dan ikut berkompetisi. Eta kegiatan anu diiluan ku sakumna masyarakat disabilitas Wiyataguna teh dianti pikeun hiburan oge pikeun nemuhkeun rasa sumanget kaum disabilitas dina ngeusi kamardekaan Republik Indonesia. Yuana Kurniawan, Bandung TV.